Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di Wateng Channel. Kali ini saya bersama rekan-rekan sedang berada di rumahnya Bang Jack Denny. Ayo, mari kita videonya lihat. Alhamdulillah tepang bah nama. Ikutkan karugian mah jelas ruginya mah. rugi dah segala hage urang mun mung karugian mah yang gak usah simpen dina galeri ulah diposting gitu media sosial out mah waktu eta cenah aing capek-capek nyeun video naon hak cipta cenah enggak simpen dina galeri ulah diposting da resikona narima urang teu narima ya enggak gitulah Media sosial. ulah narima teu narima urang kudu siap di paukan video kudu siap dicaci maki kudu siap dibully lamun teu siap urang geus tong main media sosial lamun teu siap video dipauk teu siap urang dibully ya geus urang ulah main media sosial karena urang semakin dikenal semakin banyak follower semakin banyak anu resep ka urang semakin loba anu ngewa ka urang itu Pak Semakin loba nu ngepek ya. Wah sia Jack Denny naon goreng patut anjing dina manusiawi nafsu si goblok anjing wawu ge henteu aing ka manehna gitu nya tapi dina hate teh plus dada we manusiawi dina hate mah amek da mun aya jelema teh teke kan ieu media sosial dan nu komen mah sakacemplungna komo nu karomen kitu teh wanina mah tara make foto profil ieu atawa foto profilna jelema jadi manehna teh emang ngagunakeun HP pintar teh emang keur komentar anu kitu manehna hiburan bagi manehna mah naon ngabulian anu sok nyieunnan video emang hiburan keur manehna mah resep aing komo anu nyieunnan videona geus bereaksi berarti Ya unsur kesengajaan we nya. Aya oge nu unsur kesengajaan berarti cenah aya oge nu ngetes ka urang gitu berarti ieu mah jelema anu anyar ngonten gitu anyar kumaha bereaksi edan tapi kan nyieun deui video sia naon ngomong ka aing kieu da eta kan memancing jadi orang teh nyaho karakter orang sebenarnya ya begitulah media sosial nah ayeuna mah geus naon geus jadi ti hobi geus jadi pagawean da karena aya pendapatan ya orang teh kudu loba eta loba ngelus dada karena lamun urang ngagurungkeun nafsu bisa hancur anu urang geus boga pendapatan terus boga kieu teh karena pancingan ti komentar nu kitu urang bisa hancur da anu ngagedekeun dengan sekejap begitu ieu ku netizen mah urang salah ngalengka saeutik we nyeun blunder we saeutik geus bisa langsung tibebet deui ku netizen langsung bisa tiba-tiba netizen Indonesia teh araredan dan mau make aplikasi media sosial paling tinggi sadunia mah teu iwal ti Indonesia bisa Indonesia mah bisa wah pokoknya mah paling keren paling edan Besok ninggalna YouTube na bah. Eta ngabagi waktosna kumaha tah pami konten gitu na YouTube. Abi postingan dina FB oge langsung posting di sadaya media sosial kecuali TikTok abi ayeuna langki gitu. Jarang ngupload deh paling menu promosi unggul. Abi karena YouTube, karena short video terutama abi video panjang terus jarang lagi geus 5 hari ngesian saminggu sakali abi kalau mana teh karena abi teu gaduh tim. Karena abi segala rupa sendiri. Naon ngamera ge nita sawe anu kosong. Ngedit naon abi teu nyalira. Ngupload ieu nyalira ti kapungkur walaupun sekasarna mampu lah. Urang ngagaji tim ngagaji nu kamera ngagaji anu ngedit gitu tapi kalau geus terbiasa kieu wadana kieu we jalane ku urang ge sorangan mampu ke
walaupun akun 17 siki 17 akun teh. lain si ieu kadang lieu kadang, tapi kan tetap orang fokus ke akun utama. Iya. Maka akun etama hitung-hitung ieu sampahna mata penghasilan teh ukur $600, $1.000, $2.000 akun anu lain anu leutik aya aturan $150. Menawi aya doana bah teu aya. Inti nama mun urang geus boga pendapatan dina media sosial inti nama sodakoh eta. Kan deukeut ulah ka Amin. Amin amin. Nah, urang kan emang aya hak batur. Aya hak batur tina urang dibabarikeun. Amin. Duit aya hak batur kan. Kan urang dengan syarat ulah minta doana. Lamun urang ieu sodako doakeun abi piwon supaya alus wae, supaya jutaan wae, supaya pengikut abi beuki loba. Tah eta mah sodakohna nu minta pamer ya. Iya iya. Minta pamenta deui, minta didoakeun. Jadi ieu mah ieu aya rezeki. Ya rezeki bagikeun insyaallah urang moal kakabeuki naik piwon. Da karasa pisan gua lain bohong eta mah bener. Iya iya. Komo daek ngurus ucing mah. Wae ucing kan hewan kesayangan Nabi. Rasul. Wah, daek ngurus itu ucing di tukang balatak. Ti ucing 5 di Bandung. Karasa can pernah ieu duit boga 100.000 ieu. Tapi ieu teh kudu dibayarkeun. Urang geus eueuh duit sapara-para acan. Ieu mah cukang lantarana urang kitunya. Tapi jarak sabaraha menit pi duit teh geus aya geus datang deui. Jadi can pernah tapi kosong duit. Di saprak abi ngurus ucing. Di 5 ayeuna pika 20 leuwih da nganak ayu ucing teh bareukeun pisan areweana. Aya istilah cek ucing. Guys. Tadi KB nya. Aduh. Jadi kakak beuking anak. Pikiran geus dibagikeun sawarek dibagikeun ka nu jauh sieun teu bisa dahar kepikiran kamu pamajikan mapan ieu pisan eueuh hiji ge di teteangan tapi ka tengah puting. Ai dipasikeun ka tetangga mah da ngarumpulna ka dieu keneh. Mau berkeliaran kan, mau bersih lagi. Ayo di dia dikatakan jarang sama salahna tadi teh kabrena dulu ke awal FB-an keur marak mimiti. Iya. Nya anu can di Marone teh ngaronten ka dari nu ti Bandung, nu ti Majalaya, nu ti mana ka dari jarak ngonten di dia sababaraha kali langsung di Maronet. Jadi disangka teh wing teh bisa ngamon. Nah, gitu. Entah nyusul sapaan tapi kayak gitu. Untuk dulu kan aplikasi mana aplikasi ai karek aya kan FB Pro ayeuna 2023. Iya. Video di YouTube ayeuna 2023 lahirna bareng jeung FB Pro. Untuk dulu aplikasi nu baru itu dengan segampangna akan ngamonetifikasi mere undangan real. Iya. Kau orang dengan gampang asal orang upload video pasti kabuka realna. Nah, begitu geus rame kabeh ge aplikasi gitu. Begitu geus rame langsung close, langsung tutup. Mata ayeuna mangnya hayang monetisasi da bingung. Da mungkin FB-na lagi pembaruan dan merasa udah cukup kuotana. Nah, jadi untuk monetisasi ini kan susah. Paling ayeuna insrim, paling bonus, paling bintang. Aing ngawitan, iya abah ngawitan ngupload di nu halaman atau napi dina profil dina FB Pro. FB Pro langsung. Dia di nu mana oge bebas. Di nu mana ge. Sami wae da. Yang kawan mungkin dia orang up aya nu ngajuta otomatis ya sih. Dampak kumaha tah? Ya, Tadi can paham. Monetisasi dibatasi. Tapi masih ingkena masih bisa iya gitu bisa sehat deui gitu. Sate ayeuna mah fiturna kieu tuh. Saya jo lolobana ayeuna terdampaknya langsung karena profil koneng. Namun profil koneng paling cager 1 tahun. Kamu mun beureum geus salilana. Alhamdulillah bisa bertemu dan bercakap-cakap bersama si Abah Cek, dan ini di rumahnya Abah Cek ini mendapatkan pengarahan atau pencerahan seputar konten. Semoga sebagai konten kreator bisa menjadi sukses semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.